santri mah ulah macem-macem julukan ge ustad usaha tanpa dana salaki urang hayang boga duit kudu ka Jakarta santri mah tinggal asup ka jero masjid ngangkat leungeun 4 kali nyolat teu peh di amplop 50.000 proyeknya mang eta amplop biasa amplop hadiah mah lain deui 100.000 150.000 tambah nelkin gen di kuburan 50.000 200.000 cantah lilungga penting oh amplop na 50.000 besek na hiji ditambah ngajikeun di kuburan teh MT ti musabapoh tingkat kuburan nu eta mah 700.000 ditambahkeun jeung nu tadi 800.000 aya 8 minu peh sabulan cager وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين شهادة تنجي قائلها من أهوال يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال النبي محمد kurang kompak وقال النبي محمد kurang harus وقال النبي محمد ليلة أسري بي أوصاني ربي ب5 أشياء لا تعلق قلبك بالدنيا فإني لم أخلقها لك واجعل محبتك لي فإن مسيركم إلي واجتهد في طلب الجنة الحادث أي تمم الحادث على سبيل التمام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب اللهم بارك لنا في رجب وسعبنا وبلغنا رمضان وحاصل مقاصدنا langkung tibayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kalih puji syukur ka Gusti Allah nu Maha Ghafur. Sholawat teriring salam Allah mudah-mudahan selalu Allah curah limpahkeun ka junjunan urang sadaya manusia anu pangagungna salam jagat raya wastana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabat serta seluruh pengikutnya ila yaumil qiyamah. Moga-moga urang anu halaladir diri kabeh sing di aku umat tu Kanjeng Rasul amin ya rabbal al-mukarramun segenap para alimin ulama, para kiai, para asatidz, para hujjat, bil khusus sadayana para sepuh, para dewan guru. Anu alhamdulillah partos tiasa halaladir di tengah-tengah urang sadaya. Anu hapunten tetiasa disebutkeun nami satu persatuna namun insyaallah henteu ngirangan rasa hormat tur ta'dim jisim kuring ka sadayana kalayan urang doakeun mugi para sepuh, para guru-guru urang sing dipanjangkeun yuswa anu barokah amin. Tiga kantun kakori wal qori'ah oge spesial guru urang sadaya anu ti Pangandaran Pangresa Teh Hajah Aah
anu alhamdulillah dina ayeuna parantos tiasa hadir di tengah-tengah urang sadaya, urang doakeun mudah-mudahan sing dipaparin keberkahan kasalamatan ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Aparatur pemerintahan sipil atau militer atasan bawahan baik Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah menawi aya, urang doakeun mudah-mudahan sadayana sing jaranten pejabat anu saloleh, amin. Teristimewa segenap panitia penyelenggara Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari jajaran pemuda-pemudi, bapak-bapak, ibu-ibukum sadayana masyarakat kampung Simpang Keramat anu alhamdulillah dina ayeuna ngayakeun perayaan Rajaban, mudah-mudahan pengorbanan jeung perjuangan sing ditampi ku Allah, amin. Urang doakeun mudah-mudahan ieu urang Simpang Keramat berkah Rajaban jaga kabeh ngabring ka surgana Allah, amin ya rabbal. Tiga gantun ke seluruh jamaah tamu undangan baik bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda-pemudikum sadayana as'adakumullah. Bo, ibu, belah mana ibu-ibu? Nangtung tak calik ya. Nangtung saletiknya. Pangrada gadele, sebab belah mendauk memual kadelepan lemet jelemana. Makanya jadi jelema leutik mah masya Allah bae. Endahna kamari kula caramah wilayah Ciomas, turun tina mobil begitu mugakeun pantau cek parawan beureun mobil kiai nadak cenah datang, kiai datang. Barang turun nempokan kula ih cenah ja pendek kiai kot gila ingat dengan ulah pendek teh karena kiai mah budak kurang jangkung. Tapi alhamdulillah penting ayeuna muballigna leutik, muballigh nage alit sami. Ngan awas ulah macem-macem karena jelema leutik sakali ngorowot moklaan ka jelema leutik mah sakali nangkon moal coklok buktina pamajikan kula geus 3 anakna tuh. Terus ya terus atuh ke heula jaya mobil awas ngisi mang isi kagelis heulana. Para hadirin kaum muslimin jamaah rahimakumullah, Isra wal Mi'raj ialah salah satu kejadian anu terjadi di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Ini merupakan amrun ilahiyun la tudrikuhul uqul, satu perkara sang ilahi, hiji perkara Gusti Allah anu moal kaidrak ku akal manusia. Maka sehebat apapun otak manusia, secanggih apapun akal manusia, pikeun nafsirkeun kejadian Isra wal Mi'raj moal aya nu sanggupkeun. Naon sababna? Ieu mah perkara iman. Sebab lamun ceuk akal mah Pak Bu, eta Isra wal Mi'raj di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teh muat ontak bolak-balik kudu 2 bulan. Di dunia ka langit ka hiji 500 tahun, di langit ka hiji ka langit ka 2 500 tahun. Sedangkan sampai Sidratil Muntaha balik dari ke alam dunia kudu nama waktu teh puluhan ribu tahun. Tetapi dengan kekuasaan Allah, dengan keagungan Allah, Kanjeng Rasul ngalaksanakeun Isra wal Mi'raj, berangkat waktu Isya memeh subuh geus datang, alhamdulillah. Makanya wajar orang-orang Mekah loba anu teu percaya ketika isuk-isuk Kanjeng Rasul bebeja bahwa kami tos di Isra wal Mi'raj kan keur penting ku Gusti Allah di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa terus ka Sidratil Muntaha balik deui ka alam dunia. Eta urang Mekah loba anu teu percaya ulahkeun anu kafir anu geus asup Islam ngadadak jadi kufur. Kunaon sababna? Ku saking teu percayana para hadirin sadaya. Padahal lamun ke orang ditapakuran eta orang-orang Mekah papanggih langsung jeung Kanjeng Rasul ngadenge langsung di Kanjeng Rasul, tetapi kunaon teu percayaeun. Oh, otak nama hebat tetapi imanna teu aya. Tapi alhamdulillah ya orang cicing di akhir zaman, cicing di kampung Simpang Keramat, urang henteu pernah kapanggih jeung Kanjeng Rasul, urang henteu pernah ngadenge langsung ti Kanjeng Rasul, tetapi urang kabehan yakin, urang kabehan percaya, urang kabehan gimankeun bahwa Kanjeng Rasul parantos ngalaksanakeun Isra wal Mi'raj. Ti mana dalilna? Tina kitab Al-Qur'anul. Jeung si Allah dina Al-Qur'an, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa
الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Ngenahan tebu. Hayang boga anak bisa maca Quran. Hayang boga anak bisa qori kos tadi hayang. Anakna keur mondok apa di Jakarta? Ngimpi. Ari hayang boga anak bisa maca Quran, hayang bisa qori, ari anak keur nyupir di Jakarta ngimpi teh kokom. Atuh hayang boga anak bisa maca Quran mah pasantren. Pasantren. Makana mumpung ti leutik, jangan didik anak sanajan keur sakola di TK geus teuing isuk mah sakola anak urang ti penting ngapagahan ku urang sifat 20 na rukun salatna rukun imanna rukun islamna bacakeun Qur'anna mumpung leutik keneh dan sabab anak nu leutik keneh mah otakna bersih keneh ketika di mejaan nambe ku urang insyaallah tereh nempel kana otakna alhamdulillah. Geus memeh hees teh anak usapan ku urang bari bacakeun sifat 20 bacakeun kulhu supaya nurutah. Ima budak karamat ngaheskeun anak butuh para ruguh bae balonku ada 5 cek anak nak Allah egel lagu nak sakola teh cenah ibu guru nu mana nu pelangi-pelangi teh cenah emak teh naon turutkeun nah eusina ganti lamun nek didik harus jadi anak pelangi-pelangi alangkah indahnya ganti mengaji alangkah indahnya susah sedih resah hilang karenanya Allah Maha Agung dan Maha Penyayang mengaji cinta Al-Quran ngadidik lain kan anak ngadidik cek anak nama cenah ngantuk ganti laguna nu mana cenah cek lagu India budak simpah karahambat budak leutik nyawa kana India gara-gara indungna nontonan si Jodak di jeung uterem nu mana cenah cek eta teh cenah emak osaeba turutkeun ngan eusina ganti osaeba ganti salatullah salamullah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah anak HS ganjaran menang alhamdulillah buku anak can HS baik bapana turun tangan lah cicing baik jeung bapana siap yo ngaeskeun anak ngadidik lagu matematika ari kitu aya turutan ceng usapan huluna hiji tambah hiji sama dengan 2 aceng kudu bisa ngaji jeung kudu bisa ngadoa tuh ngadidik peneta 2 tambah 2 sama dengan 4 lamun bisa ngadoa bakal menang berkat tuh menang berkat cenah apa siang hari yung kali itu pakarama 4 tambah 4 sama dengan 8 lamun loba berkat henteu hese barang hakan tuh nyatu cenanya apa sia nyatu lagi kondokan aya tenang aya gerak kali tuleng ariung 8 tambah 8 sama dengan 16 lamun seubeuh barang hakan bisa irit kana beas tuh beas weutuh teu kahakan 16 tambah 16 sama dengan 32 lamun loba beas bisa merek kami toha bagus rahmat cenah minan tuaing medan beas bae teruskan ulah ibu-ibu mual kaduhung 32 tambah 32 sama dengan 64 lamun bisa merek kami toha pamajikan bisa opat cocok teh bapak-bapak ibu-ibu kalimat terus ke ujungnya tuh cocok hewan
Awas kembali. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Eta teh salah satu ayat Al-Qur'an anu ngajelaskeun tentang terjadina Isra wal Mi'raj. Maka orang sebagai umat Islam nu ngaku iman ka Allah, ngaku iman ka Kanjeng Rasul, wajib kudu percaya bahwa Kanjeng Rasul parantos ngalaksanakeun Isra wal Mi'raj. Cenah lamun aya budak dieu sanajan ngaku Islam, ngaku iman ka Allah, tapi ingkar karena kejadian Isra wal Mi'raj, maka hukumna kufur. Naudzu Ustaz, naon oleh Isra wal Mi'raj teh geus nyahon kabeh ge jelema. Ulahkeun para kiai, ulahkeun para sepuh, budak laleutik geus nyaho bahwa oleh Isra wal Mi'raj ialah salat 5 waktu. Ngan disamping salat 5 waktu, aya 5 wasiat di Gusti Allah ka Kanjeng Rasul, aya 5 pesan di Allah ka Kanjeng Rasul. Lamun ieu 5 pesan dilaksanakeun ku urang sebagai umatna, dituturkeun cenah ku urang, maka insyaallah urang bakal selamat dunia akhirat. Amin. Ya Rabbal. Mana 5 pesan di Gusti Allah? Nu kahiji cek Allah ka Kanjeng Rasul, la tu'alliq qalbaka bid dunya wahai Muhammad. Ulah sampai anjen nyantelkeun dina jero hati anjen teh haliah kanikmatan dunia. Naon sebabna? Fa inni lam akhluqha laka. Sebab jeung Allah kaulah nyiptakeun kanikmatan dunia lain geusan anjeun wahai Muhammad. Maka Kanjeng Nabi Muhammad mah ialah hiji-hijina manusia anu paling bersih hatena tidak haliah dunia. Lain teu datang dunia ka Kanjeng Rasul. Tokoh-tokoh dunia nyarampeurkeun ka kota Mekah, nawarkeun tahta, nawarkeun kerajaan, nawarkeun dirham, nawarkeun dinar supaya Kanjeng Rasul eureun dakwahna. Tetapi Kanjeng Rasul mah teu kabitaeun sama sakali. Nu aya dina jero hate Kanjeng Rasul mah ngan saukur dakwah jeung dakwah, ngan saukur umat jeung umat, supaya ieu manusia, supaya ieu urang simpang karamat bisa selamat dunia akhirat terutama ku urang sebagai umatna hayang selamat saeutik-saeutik hate urang ulah mak-mak teh kana dunia ngan jigana moal bisa. Urang mah umatna moal bisa asana bu. Sebab urang mah patokanna nganaon ge dunia, bae betul apa tidak? Urang mah nu jadi patokan teh duit bae jeung duit. Komo ta ibu-ibu ih behewah. Bener. Ulahkeun nyieun imah, ulahkeun meuli mobil urang mah punten. Sagede nyiar piminan tueun beki wari nu jadi patokan duitna bae bener teu? Kot anak ngadijeuleukan cenah mun kadi ge sia. Cek kadangna ayeuna mah ulah ayeuna naon lain dia cenah calon salaki dia cenah di mana gawena sabaraha juta cenah sabulan gaji dah. Cek anakna boro-boro mah dia calon salaki kula mah cenah keur mondok keur masantren keur ngaji jelema ge santri kuat molotot indungna. Nanaonan dia bukan jeung santri. Putuskeun aing mah teh ilas teu ridho bukan minatu santri, lamun dia kawin jeung santri cenah surem masa depan dia. Santri mah teu bisa gawe, pagawean santri mah ukur hees jeung ngaji, hayang boboga cenah dia gararati, hayang jajan gararati, nyatu paling ngeunah cenah ngakan lauk teri. Kawin mah mending jeung si itu tuh, cenah si itu mah geus jelas pagawean negeri, indung bapana menteri, mobilna ge Ferrari, duitna salomari, horeng minang minjem di BRI, hop habak tadi. Urang mah patokan dunia bae betul apa tidak? Santri dianggap Allah duitan, hei dengekeun ieu. Santri mah insyaallah duitna ge moal kawadahan. Takbir santri. Moal kawadahan duit santri. Atuh euy duitna. Ieu mah ngaleutikeun santri be pada punten beten. Urang boga salaki pagawe balik sabulan di Jakarta sakali. Paling jago nyinjing martabak saloyang bener teu. Digusur ku anak bea. Tapi bat kawin jeung santri jeung ustad, ulah macam-macam kak. Tas magrib nyinjing baskomber. Di Nurajaban eta baskomber ulah macam-macam. Eusina leuwih ti 100.000. Kejogna gede, bakakakna aya, causna paisna kuena, amplopna 100.000. Sapoe aya 3 di Nurajaban. Oh, kali sabulan atuh leutuh pamaji. Ieu mah ngalutikeun bae kana santri. Betul apa tidak, Mang? Santri mah ulah macam-macam. Julukanna ge ustad usaha tanpa dana. Salaki urang mah hayang boga duit kudu ka Jakarta, santri mah tinggal asup ka jero masjid ngangkat leungeun 4 kali nyolatkeun upah di amplop 50.000. Proyeknya, Mang. Eta amplop biasa, amplop hadiah mah lain deui 100.000, 150.000. Tambah nelkin gen digugur 50.000, 200.000. Cantah lilunggal penting. Oh,
amplop na 50.000 besek na hiji ditambah ngajikeun di kuburan teh MT ti musabapoh tingkat kuburan nu eta mah 700.000 ditambahkeun jeung nu tadi 800.000 aya 8 di rupiah sabulan cager kalebatan DPR ieu mah ngaleutikeun bae kana santri makana santri ulah leutik hate insyaallah santri mah sanajan kiwari dianggap lama bodoh suatu saat santri menjadi manusia yang langka anu sangat dibutuhkan ku manusia amin ulah macam-macam karena santri mah lain ibarat kotok salasi eta kotok salasi leutik hidup mahal hargana santri kayak gitu geus leutik hidup mahal santri teh saking mahalna oh udah ekeun kurang mah dunia bae patokana betul apa tidak padahal masya Allah eta dunia awan-awanan kah geus dijelaskeun ku Allah di Al-Qur'an innamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur dunia teh awan-awanan barang tipuan palah hadirin sadaya sok teu katipu kumaha manusia jaga di akhirat teu saeutik jelema anu mebes kana neraka gara-gara keur di dunia katipu ku dunia usaha teu eureun-eureun poho kana ibadah bahkan di dunia kene geus dibuktikan ku Allah dunia teh tipuan mana teu saeutik manusia dulur jeung kakak pasir anu golok gara-gara masih dikeun warisan dunia eta teh bahkan di dunia kene teu saeutik tetangga jeung baraya pahewaan mumusuhan sampai tahunan gara-gara masih dikeun jabatan betul apa tidak dunia eta teh makanya penting kurang ieu hirup di alam dunia sanajan bener dunia kudu boga tapi ulah poho kana akhir moal bisa urang nuturkeun Kanjeng Rasul 100% hati urang kosong tina bab dunia minimal urang mah umatna 50-50 50% dunia 50% akhirat kumaha ustaz carana neangan dunia na ulah poho kana ibadah ketika geus hasil dunia na pake kana jalan ibadah insya mana jalanna tuh bangun masjid tuh pesantren tuh majelis taklim tuh muludan tuh rajaban kadinga sumbangsikeuna ieu teh termasuk pelajaran akhirat ulah leutik hate ulah simpang karamat duit teh cenah pake rajaban jaga bakal kapanggih ke urang amin mobil mewah sawah pabalatak imah mentereng belum tentu nyalamatkeun urang di jero kubur tetapi sedekah rajaban sedekah muludan insyaallah bakal ngajadi ganjel pangebung malaikat munkar jeung nakir amin ulah leutik hate sumbang sikeun jeung rajaban makana eta lamun ditagih rajaban ulah sok hararese aya hese di aya kata leuwih banget hese ieu mah ditagih ku RT nyumput deui ari aya grup bank keliling mah kumpul nek narik duit giliran aya RT nagih duit rajaban nyesep di jero imah kok dikunci lawang lagi ceng cenah kuncian mama nek nyumput cek RT ceng ayo mana teu aya mama kemarin nek nyumput cenah ngomongna kuat sareukeun RT asal nagih kadingan teu meunang geus leduk imah nagih sampai disinggung ku RT cek RT teh gen dasar cap jahe mereke hese jelmana hare-hare kudu diteke atuh karingieun ku ibu-ibu jero imah sawan nek diteke mamana gak jauh di jero imah cek ibu-ibu tolong Pak RT olah diteke duit keur hararese gara-gara PSBB kuat nyalahkeun PSBB dasar bae kor bihewa makana ulah sok hararese ieu teh jalan pi akhirateun komo nu sugih mun bisa mah panghareupna nu sugih teh mun bisa mah nu sugih pan rezekina ge dibedakeun ku Allah lebah rajaban jolokan panitia panitia ka dia cek panitia aya naon bah ulah aya naon ieu nek rajaban ulah ngisin-ngisin aing pangsugihna di dieu kurang sabaraha duit jeung rajaban wah jauh keneh cenah bah karena aya panggung salon jeung tenda jeung amplop ke sekitar ada jeung ceramah can aya ulah pikiran udah begitu tah cek nu sugih teh aya bisi kurang masyarakat jeung rajaban tah 5 juta jeung nu gori ieu 20 juta 10 juta jeung hajah nu 10 juta ieu jeung urang cara sari kieu ganjil tah odok nak ieu mah nu sugih ditagihna geura penta bae cenah nu sejen ke abah nuturkeun sampai kaberes teu nuturkeun juga
geus ieu wayahna ieu rajaban di jalan pi akhirateun insya maka awas penting dina hati orang ulah bab dunia wungkul cilaka lamun manusia geus wungkul dunia palah di sadaya naon sababna diancam ku Kanjeng Rasul man arada dunya faqtaraha alal akhirati aqabahu Allah bi sitti uqabatin salasin fid dunya wa salasin fil akhirah sing saha manusia anu hungkul budak-budak dunia bae patokanana poho kana akhirat poho kana ibadah maka cek Kanjeng Rasul bakal disiksa ku Allah kalayan genap siksaan salasin fid dunya wa salasin fil akhirah tilu di dunia anu tilu jaga di akhirat mana anu tilu di dunia nu kahiji siksaan ti Gusti Allah gesan manusia anu hungkul budak-budak dunia bae poho kana ibadah maka bakal disiksa dina jero hatena ku Allah dibere kahayang anu eueuh ujungan geus boga hiji hayang dua geus boga dua hayang tilu geus boga tilu hayang opat geus kabeli sepeda hayang kabeli motor geus kabeli motor hayang kabeli mobil geus kabeli mobil hayang kabeli kapal ceuk ibu-ibu ustad eta mah cager ke kana tukang ibadah ari jelema daek salat daek ngaji mah ulah diomong-omong sanajan mobil loba sanajan ibadah menterek ulah diomongkeun ari daek ibadah mah ieu mah keur ngomongkeun ge jelema anu hungkul budak-budak dunia bae poho kana akhirat tah eta siksaan ti Allah bakal dibere panyakit dina jero hatena kahayangna eueuh ujungan sebab lamun geus timbul penyakit nomor kahiji bakal ditimbulkeun ku Allah siksaan nomor kadua mana bakal dibere penyakit hirsin bakal dibere penyakit makmah lamun geus boga penyakit makmah atuh cilaka jelema mah teh moal pandang bolu rek dulur rek baraya rek kakak nu ngahalangan kana lengkah manehna pasti diregas ku manehna gara-gara ngabogaan sifat mak geus ulah macam-macam eta siksaan ti Gusti Allah para hadirin sadaya nu katiluna ieu nu paling bahaya bakal disiksa cek Kanjeng Rasul manusia ku Gusti Allah lamun geus dunia unggul patokana mana ieu nu paling bahaya disiksa ku Allah dileungitkeun dina hatena halawatil ibadah saeutik bakal leungit dina jero hatena resep kana ibadah tadi nama daek berjamaah tadi mah daek bilu pengajian daek sedekah daek duka teu jeung masyarakat berhubung ngadiekeun ngadungkul dunia patokana usaha teu mikiran salat teu mikiran ngaji saeutik dileungitkeun ku Allah dina jero hatena teresep kana ibadah tadi nama salat berjamaah 5 waktu kiwari mah magrib doa tadi nama pengajian saminggu sakali ngadiekeun mah sabulan sakali ngadiekeun mah sataun sakali tungtungna ngaji henteu salat henteu naodo geus ulah macam-macam para hadirin sadaya sanajan bener kurang cicing di alam dunia memang dunia kudu boga tetapi kurang ulah poho kana akhir insya cek ibu-ibu ustad kumaha kuncina ngan ukur aya 2S para hadirin sadaya lamun orang hayang hirup di alam dunia hayang tenang tur olah makmak teuing kana bab dunia aya 2S mana S nu kahiji ialah syukur geus gajikeun dina hate urang ganjel dina dada urang ieu bab syukur para hadirin sadaya naon syukur teh nampi kana pamere Gusti Allah tur daek kalaksanakeun parentahna geus sanajan leutik ieu nikmat di Gusti Allah datangna kana awak urang syukuran bae geus teuing batur mah boga salaki gawe di Jakarta batur mah salakina teh pagawe negeri urang mah boga salaki ngan saukur jadi tukang macul jadi tukang ojek penghasilan ngan 25.000 sapoe syukuran bae ulah alar ka ditu nya kitu deui bapak-bapak wayahna sing syukur ka Gusti Allah cenah boga pamajikan goreng adat geus mah hideung goreng cerewet ka bina-bina syukuran bae ulah ieu mah boga pamajikan cerewet 3 RT kot nyaho kabeh syukuran bae ka geus teuing bigang mah adat cerewet los bener teu bo ja urang teh kudu syukur bukan pamajikan cerewet dan sebabna moal aya beurit di mah urang moal sawan kabeh han bigang cerewet mah ih ulah alar ka syukuran beungeus teuing kitu-kitu ge tulang ru syukuran zaman bigang mah mantap cerewet aya di dituna sebab sungutna aya 2 bener teu bo sungut luhur jeung sungut kan geus teuing sanajan sungut bigang aya 2 tetep nu handap mah Allah teu diberan huntu bayangkeun ka lamun sungut awewe nu handap diberan huntu cenah ku Allah beak dangdeur urang duangna disorogot jeung galang-galang na boh ganjalkeun rasa lamun manusia geus bisa syukur sanajan leutik nikmat di Gusti Allah tapi disyukuran maka cek Allah la in syakartum la azidannakum
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Yakin lamun urang geus bisa syukur karena nikmat-nikmat di Gusti Allah sanajan leutik datangna tetapi ke urang disyukuran maka cek Allah janjina la azidannakum kanikmatan ku kami bakal ditambah lain tambah sugih baik hidup urang minimal urang diberi ketenangan ku Allah dina hirup. Jawab nu jujur mending keneh urang susah tapi senang bari jeung tenang mending keneh urang sugih loba dunia tapi lalir kana hulu mending nu mana heuh geura pan cara ricing bae mending sugih bari senang atuh cager ka katana. Maka yo sing gede rasa insya Allah ngan di samping syukur aya SD anu bahaya naon sirik. Iya bab sirik ulah dikukut pala hadirin sadaya. Nah sebabna sebab eta sirik teh hiji perkara anu sangat pake kasihan ku Kanjeng Rasul nempel kanu jadi umatna. Sebab lamun manusia geus ngabogaan sifat sirik kadituna bakal timbul sifat hasud. Lamun geus timbul sifat hasud bakal timbul sifat zalim. Lamun geus timbul tilu perkara dina hati manusia zalim hasud anu didasaran ku syirik teh cilakana ge dunia akhirat. Di dunia keneh geus diancam ku Kanjeng Rasul al hasidu la yahsulul maksud. Manusia anu ngabogaan sifat hasud didasaran ku sifat syirik dina hatena moal kudu hasil pamaksudana ceuk budak di kiamat kaluhur moal pucukan ka handap moal akaran naudzu eta di dunia tacan di akhirat. Iyyakum wal hasada fa innal hasada yakulul hasanat kama takulun narul hatabah. Kudu sieun anjeun sadaya cek Kanjeng Rasul kana perkara hasud. Naon sebabna? Sebab sanajan tukang ibadah, tukang salat, tukang ngaji, tukang sedekah lamun dina hatena ngabogaan sifat hasud didasaran ku sifat syirik maka teu karasa amal ibadah urang dilebur ku Allah Subhanahu naudzu. Makana jauhan ieu sifat syirik cekur urang tadi nu ceramah ulah kaluar tina tema mana temana kudu bisa ningkatkeun keimanan jeung katakwaan nek ningkat kumaha iman urang lamun urang teh masih ngabogaan sifat syirik betul apa tidak? Nek ningkat kumaha ketakwaan jeung keimanan urang lamun hate urang masih kene ngabogaan sifat hasud makana jauhan sifat hasud jauhan sifat syirik insya. Tapi awas eta sifat syirik gegedena nempelna dina ibu-ibu. Makanya awas ibu-ibu kudu hati-hati. Sebab ibu-ibu mah kadang-kadang kieu tetangga meuli termos manehna panas teu pagah teu puguh. Tetangga meuli kulkas dirisa. Barang ade ngebeja cenah tetangga meuli mobil setruk dibawa ke rumah sakit. Datang ke rumah sakit kari ke tetangga cenah meuli sawah atuh paeh di rumah sakit. Geus gedekeun syukur jauhan sir insya hiji lamun hayang tenang. Nu kadua lamun urang hayang tenang hirup di alam dunia ulah mak teh ieu hate kana bab dunia gedekeun dina dada urang sifat sabar. Ganjalkeun dina dada ieu sabar teh ulah sok alar kadi-kadi itu sanajan anu datangna panyakit di Gusti Allah kan awak urang ulah alar sabaran bae. Sanajan dibere kasusah ku Allah sabaran bae. Syukur bade jeung sabar insyaallah bakal subur kadituna amin. Ulah ieu mah dibere susah laju kalap bae tungtunga salaki jadi korban. Keur hees koti sepak goblok hudang jerakan hudang bari bolotot. Cek salaki aya naon? Ulah aya naon cenaka deuleu kaluar teu deuleu polototkeun mata polototkeun. Cek salaki aing teh tadi ge molotot. Lain eta cenaka tuh batur rumah tangga tuh rumah tangga karak 3 tahun imah geus mentereng mobil geus boga motor geus boga. Ieu mah cenah 20 tahun rumah tangga kieu-kieu bae lamari ge cenah balolong ku beurit. Cek salakina atuh sabar bae sih. Sabeuh cenah kula majuhan sabar ti baheula. Deuleu cenah ka. Batur mah tuh sabulan sakali cenah anak pamajikan disenangkeun dibawa shopping. Dibawa ke pantai jalan-jalan ke anyer ke carita balik di pantai ke cenah ka pasar ka mall. Batur mah meuli baju, meuli androk, meuli sendal, meuli tuyung. Jajana ke cenah batur mah teu tanggung balik ke cenah giging gogodoh foto. Heueuh main ngaringan gogodoh foto cenah. Horeng ngacikeun. Malu budak lembut gogodoh foto cenah. Dahar ge batur mah senang cenah ka saminggu sakali. Daging kembok, daging kotok, pepentul. Ieu mah cenah nyatu paling jago cenah jeung lauk teri kuat kumprut juburu kula.
cek salakina atuh sabar bae adata sabar cenah kula majuhan sabar tungtungna paseak jeung salaki gara-gara henteu sabar maka gedekeun ku urang sabar lamun geus bisa sabar urang hirup di alam dunia insyaallah moal rosatin mak-mak kana bab dunia kan awas di samping sabar aya SD anu bahaya naon sombong ulah macam-macam ieu jelema kana bab sombong sebab ieu manusiawi kadang-kadang jelema kadatangan dunia usaha maju jabatan naik laju bae sombong betul apa tidak padahal orang hidup di alam dunia teu pantes sombong kah naon ada disombongkeun ke urang ieu mah kabeh ge titipan ti Allah betul apa tidak orang mah hidup ka dunia teu bawa naon lahir ka dunia urang mah sataranjang bahkan lamun urang daek tapakur masyaallah naon anu kudu disombongkeun cak urang mah awaluhu nutfah wa akhiruhu jifah awal urang teh dina nutfah eta bahasa Arab lamun cek urang Belanda teh mah cepecu bener kak eta cipeju bahasa Belanda asalna ki baheula asalna eta Belanda keur ngajajah di Indonesia meuting di wilayah Sunda begitu meuting di mah urang Sundana peuting eta tos marende pamajikan atuh maklum tas marende pamajikan beureun eta na acak-acakan dina samping teh sampingna disampaikeun hareupeun imah kadeureun ku Belanda hartina mah parutih tia bercek Belanda teh kan what is this hartina mah naon inu putih dina samping urang Sundana isin cek urang Sunda sidu Belanda rada torek cek Belanda pejuh eta kaki wahari jadi pejuh eta lamun cek budak dieu teh mah cai peureum beuntar tak urang asal kabeh ti diga bener teu presiden, gubernur, bupati asalna tidinya ari eta cimani tina naon cenah ustad tina saripati makanan anu didahar ku indung jeung bapak urang makana bisa dicirikeun lamun aya jelema lahir ka alam dunia kasep, jangkung, putih, bangir berarti eta cirina indung jeung bapana baheula ngirangna hayang ngadahar apel beureum bae daharna ge jeung pandan wangi beasna terus bibilasna ge cau Ambon lahir ka dunia kasep anakna ari eta cenah ustad lamun aya jelema hideung moal salah eta mah keur ngirana indungna hayang beuleum sente bae ari eta cenah ustad ngomong kumaha maaf kula mah kieu baheula keur indung kula ngiram hayang ngakanan anggur bae eta anggur teh horeng masyaallah geus maleutik hideung tapi amis gitu geus moal jauh-jauh ulah kira-kira leutik hideung tapi manis gitu kira-kira lah pahit geus laku aing mamang siang asep geus laku beh wae urang asalna kabeh tidak cai balik makana teu pantes sombong jelema urang teh asalna tidak barang hina cimani teh barang anu hina pak cek sa cimani mulia bisik teu percaya jadi isuk jajal budak dia ka pasar hiji mawa endog leungeun duh hiji mawa cimani dagang endog di pasar endog aya beli ta moal yakin dibeli tapi jajal bawa cimani pejuh mang pejuh saha pejuh gula urang mana urang simpah keramat teu hayang yang dibereke nah urang teh asalna tina cimani masyaallah maka teu pantes sombong manusia eta mah cenah jabatan luhur duit teu kawadahan pabalatap cenah pakaya hei eta mah kabeh titipan ti Allah nu ngaran titipan mah suatu saat bakal dicokot ku nitipkeun betul apa tidak makana awas ulah sok ieu mah pihewaeun karake maju usaha ka beli motor fiction geus gede laga ka pirang kalanduh ngajajal motor hayang kabeli ku tatangga ih pihewaeun ngajajal motor anyar make samping ari kitu make calana ngembat ka girang samping anjing satepi pangedeu cek ibu-ibu kak heran amat nang meser kreisu sampingnya cek nulah landeu kak heran amat nang meser kreisu parokna motor nu herang horeng mah kanjut kecepet motor teu pantes disombong teu ieu mah kabeh titipan ti Gusti maka awas gedekeun ku urang ieu hirup di alam dunia hiji syukur jauhan sirik gedekeun sabar jauhan sombong insya awas kembali hiji takarak teh terus atuh ke ulah terus ceram haya dua nya naon nek sajam bae lembur ya urusan ieu ulah lumbar lembur iki nang papatungan bari harese di pentang
awas hiji. Nu kadua pesan ti Allah ka Kanjeng Rasul jago si Allah waj'al mahabbataka li fa inna masirakum ilayya wahai Muhammad jadikeun rasa cinta anu aya dina jero hati anjeun khusus hanya pikeun kaula cek Allah. Nah sebabna sebab tempat balik anjeun teh hanyalah kana kaula anjeun maut balik da kana kaula makana Kanjeng Rasul mah ketika hidup di alam dunia rasa cinta na ka Gusti Allah teu aya duana. Adapun cinta kan jadi istri-istrina, cinta kan jadi putra-putrina, tidak melebihi cinta kepada Gusti Allah. Di mana katinggalina? Tina waktu ibadahna. Ketika datang waktu perang Kanjeng Rasul mah panghareupna. Ketika datang waktu ibadah Kanjeng Rasul pangheulana. Datang waktu salat, memeh waktu Kanjeng Rasul mah geus boga wudu rek salat. Datang di malam hari urang mah hees ngerek, tapi Kanjeng Rasul mah hudang ti peuting. Hatena teu eureun ibadah, lisana teu eureun ibadah ka Gusti Allah. Makana Kanjeng Rasul mah disebutkeun sukuna teh sering bengkak pala hadirin sadaya. Kunaon sababna? Sebab rosateun deung, rosateun sujud ka Gusti Allah Subhanahu turutan ke urang. I berkah rajaban, yu buleudkeun dina hate urang rasa cinta ka Gusti Allah. Kumaha cenah ustaz jarana saeutik-saeutik sing-singkeun awak urang. Ulah jalan di tempat. Artina kumaha taekeun ibadah urang ka Gusti Allah saeutik-saeutik. Lamun orang geus bisa salat 5 waktuna wayahna pasunahana kurang arahan qobliyah ba'diyahna tahajudna ti penting duhana memeh ka sawah geus bisa nambahan pasunahana yuk zikirna tambahan deui ka Gusti Allah lobakeun zikir lobakeun maca salawat bahkan lobakeun istighfar nu mata kurang kudu ngalobakeun istighfar awak urang teh loba dosa ka Allah betul apa tidak? Makanya yo mumpung di bulan Rajab jeung Rawah 2 bulan anu teu bisa dipisahkeun anu paedana cek ulama litat hidil badan pikeun bulan Rajab litat hidil qalbi pikeun bulan Rawah eueuh deui cara lamun lain urang hayang suci hate suci awak iwal ti ngalobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu pan di dituna ge Gusti Allah wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Engap teu Bu? Capek teu? Serak teu? Saha nu serak? Geus teuy nu cara mah masyarakat los sebab sanajan serak ge insyaallah bakal dibarokahkeun bayar tuh main jablay dibayar sok buyar bayar kamu balik mah teu pantes dusun lamun aya mu balik hayang dibayar bae ngan aya anu leuwih dusun ngondang mu balik teh hayang bayar tenang panitia ulah aget ulah ngomong-ngomong bayar jeung kula mah atuh aya be syukur eueuh piraku ulah sok ngomong-ngomong bayar sebab insyaallah sanajan teu dibayar ge kula mah bakal meunang amal amplop teu bayar enang budak dieu mah hararejo jasa kana duit ampun bae teu pamajikan lurah teu pamajikan RT teu pamajikan kiai kana duit mah hei hararejo eta pamajikan kula ge kana duit mah ampun bae ge duit nyelap dina peci panggih bae kumanehna maneh kula bari molotot kana kula jawab cenah ka duit naon nyelap dina peci ceuk kula duit sial panggih bae ku dia ulah sok ngomong-ngomong bayar ulah sok ngomong-ngomong amplop sebab sanajan teu dibayar teu di amplop nu penting kabeh dana kula mere duit teuy bae subuhan takana duit ampun bae tapi awas panitia hati-hati nu hade eta nemikeun amplop wayahna ulah nu jelema tunduhan ulah nu taledor sebab kula pernah ceramah wilayah Cikande beureun eta nemikeun amplop teh memeh acara aya nu mere surat ngondang nu paeh nyolatkeun nu paeh teh atuh kula beres ceramah di amplopan begitu dicekel kula ipis amat di amplop udah ngan kula teu ngomong diasupkeun kana kantong lempang jeung supit barang menang 1 kilo dibuka ku kula amplop bating nyolatkeun nu paeh diondang cenah kiai jam 2 nyolat nu haram jadah dia cek aing teh beres ceramah aing bukan nu kieu nah menta kula henteu atuh gengsi dong menang kula 2 kilo karak seak nyelik hareupeun kula cukup naon eta panitia orang lain di tadi dia gitu geuna begitu mudah hampura cenah kiai hampura
Urang gitu salah mikir cukup piraku nah sumut kurang piraku kena teh hobo bener gitu eta mah cenah ondangannya lagi nu paeh banyak hidukeun ka saya geus ngau pula diganti iya cenah nu bener nah cek lah iya mah cocok kira-kira kandel gitu dibuka baik bener duit asli bener karak mah ieu nu tadi mana naon awas si panitia bikin amplop hati-hati awas ulah hees awas kembali para hadirin sadaya ulah ngomong-ngomong amplop awas wallahu alam bimurad wasyari'u ila magfiratin min rabbikum wasyari'u ibadiru cek ulama tafsirana gagancangan buru-buru anjeun sadaya kamana ila magfiratin min rabbikum teangan pihampuraeun pangeran anjeun ayeuna ieu hirup urang di alam dunia mumpung bulan roah tas bulan Rajab kamari urang teh loba dosa yuh gedekeutkeun awak urang minta hampura ka Gusti Allah Subhanahu awak urang teh bolokot ku dosa bu leungeun penuh ku dosa suku penuh ku dosa mata penuh ku dosa sungut penuh ku dosa betul apa tidak yo jawab nu jujur ieu leungeun yo loba keneh dipake nyekel tasbih apa loba keneh dipake nguter-nguter HP kabehan ge teu pamuda teu bos zaman kiwari kadang-kadang ibu-ibu boga anak dua kiwari teh HP bae nu dilepuceun bari ngejok nyekelan HP bae bahkan aya grup WA sagala kanggo geus sumbrah pot nyaho kabeh salembur atuh dipoto ke sumbrah jepret bae langsung ngirim status hai guys siang ini cina kita nggak ke sumbrah waluh dikeretan jagong dikeretan terus dicampur dengan garam dan cai secukupnya kontrak diupload yuk yang jauh yang merapat yang dekat kita merapat sama-sama jalan nguyup ke sumbrah ih bewang HP baik yuk wali pajalan bener tak kau mau budak parawan batin aing masya Allah tadi mana HP bengutrak zaman selfie kamari pun acara di Tangerang terus turun panggung kulakot digaul ku parawan bener ulah sirik mang ulah sirik malu ge pakai kaset gitu loh eta turun di panggung parawan nyarampeurkeun pi hewan sugan kula manehnan horeng cenah Pak Kiai numpang selfie ari sugan kula mah eta selfie teh ngarendeng bae kieu da nya ngaduleungeun sing horeng HP-na dicekel susuna diadukkeun kana dada kula bari dengdek susu beledak teh kana takak ya Allah ya Rabbi gitu kan nu kenceng nek nu kenceng hate mah kitu ai salah jasa Masya Allah HP baik zaman kieu betul apa tidak loba dosa leungeun urang ge makana kumaha carana deui iwal ti urang ngalobakeun istighfar mata urang teh loba dosa Masya Allah betul apa tidak ieu suku loba dosa sok jawab loba keneh dibawa ka pangajian apa loba keneh dibawa kana maksiat di awak urang maksiat karena ngaji majalah mahalu lapai bener tuh padahal disinggungan bae tak tukang solawatan manusia zaman kiwari karena ngaji gararati ilmu agama loba nu teu ngarti sebab rosa teuing nonton TV betul apa tidak karena ilmu agama ulang loba nu teu ngarti tapi karena sinetron mah wauh kabeh sok jawab nu jujur ebo lamun tas ngising sakisang teu lamun tas ngising sok ngisang teu sok kabeh gini ditanya ku kula jawab nu jujur ilmu ngisang aya sabaraha tuh molotot kabehan ari ngisang unggal poe ari ilmuna teu nya ilmu ngisang teh aya 8 bal nu 18 dibagi 4 nu 4 heje teu nyaho 2 bareng teu nyaho keneh bae 3 teu nyaho 4 teu nyaho hari ngisang unggal poe sampai kaledeh liang tai ilmuna teu nyaho jawab nu jujur ulah careceng setengah salapan dina RCTI tas isa aya sinetron naon nyaho kabeh si Andin jeung harap jadah doang salaki si Andin saha nyaho kabeh anak si Andin leutik keneh teh saha Rena nyaho kabeh dulur si Andin nu bikang teh geus di penjara kamari saha Elsa nyaho kabeh ulah cenah ustaz ge nyaho aing ge eucuk cek pangajikan langsung baturan di geureuh kitu
Ih, masya Allah, orang karena ilmu agama mau loba teu nyaho, tapi karena sinetron apal kabeh, berarti jelas di awak urang teh loba dosa. Geus eueuh deui jalan, iwal ti deukeutkeun awak urang babarengan, teangan pihampuran Gusti Allah. Kumaha carana? Cek ulama aya bit taubati, ku jalan tobat ka Gusti Allah. Syarat tobat aya 3. Hiji, kaduhung tina dosa anu pernah kurang dilaksanakeun. Nu kadua, ajam dina hate moal balik-balik deui kana dosa anu pernah kurang dilaksanakeun. Nomor katiluna bikasratil istighfar. Ku jalan ngalobakeun istighfar. Terus lobakeun istighfar, ja urang geus kalolot, nek ka mana deui coba? Salaki geus tau bangka, anak geus galede, nek ka mana deui tatas magrib. Ja ini manyekel remote teh teu pantes. Meureun nyekel tasbih bener teu. Tingkatkeun keimanan urang melalui istighfar, melalui zikir ka Gusti Allah. Lobakeun yuk astagfirullahaladzim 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 insya. Taekeun saeutik pasunahana arahan ku urang. Hiji nu kadua, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Gegerahan awak urang teh bawa ka mana? Ila jannatin teangan ku urang jalan pi surgaeun. Kumaha carana Ustaz? Cek ulama aya bi adail faraid, ku jalan ngalaksanakeun parentah fardu ti Gusti Allah. Tuh munggah haji lamun geus boga duit gerak daftarkeun. Tuh puasa bulan suci Ramadan ulah ditinggalkeun. Tuh zakat kaluarkeun lamun geus nyampe nisab hartana. Tuh salat 5 waktu hasil dina rajaban teh ulah ditinggalkeun ku urang, sebab eta teh parentah fardu ti Gusti Allah. Lamun cenah manusia geus loba ngabangkang kana parentah fardu ti Gusti Allah, ulah nyalahkeun Allah. Lamun musibah ku Allah loba diturunkeun ke alam dunia. Kiwari geus bukti pala hadirin sadaya, ieu musibah teu eureun-eureun. Tsunami naik ka daratan, angin peuting beliung muntir ka unggal lembur, bahkan gempa bumi longsor di unggal wilayah. Bahkan masya Allah ieu corona bae virus corona ngadenge beja mah diperpanjang deui bae, bener tante eta? Masya Allah geus satahun kah, satahun leuwih wayah ulang tahun ieu teh. Tahun buri mah ya Allah ya Rabbi, kula bulan Rajab jeung bulan Roah 2 bulan kuat 39 panggung buatal kabeh. Biasana kula bulan puasa boga duit menang milik Rajab jeung Roah kamari mah kula masya Allah ngadakom sabulan. Ti beurang mah kula kuat teu dahar-dahar aja. Puasa ieu tah. Sawal lockdown keneh bae, silih sawal lockdown keneh bae ngan alhamdulillah efek lockdown kula tilu ka mana pamajikan mah keureuh deui bae. Doakeun kiwari sing salamet amin. Masya Allah, ieu virus corona teu eureun-eureun Gusti Allah doakeun. Kunaon sebabna urang keneh panyebabna loba jauh ti Gusti Allah, betul apa tidak? Mun bahasa Jawarana teh mah nu batak panjang umur cenah ieu corona loba anu ngadoakeun. Sebab tetangga pula nini kamari begitu menang sumbangan ti corona cek lurah teh gen nini, ieu duit 600.000 cenah sumbangan ti corona. Eta nini laju ngangkat leungeun bae. Alhamdulillah cenah ya Allah ya Rabbi. Ku bager-bager teuing teh cenah si corona mudah-mudahan cenah panjang umur. Atuh teu eureun ka kiwari. Ngan anu jelas mah nu matak ieu corona can eureun keneh bae sesuai jeung maknana. Pala hadirin sadaya. Mana? Corona. Cokna cobaan, rokna Robbi, nak karena urang nak loba jauh ti Robbi. Artina ieu corona pala hadirin sadaya nu matak can eureun keneh bae karena urang nak loba jauh ti Gusti Allah Subhanahu. Mana buktina? Tuh pangajian rehe bae, salat berjamaah rehe bae, bener tante eta. Geus wajar lamun Allah teh teu eureun-eureun nurunkeun musibah urang-urang na keneh bae penyebabna. Makana punten lamun cenah urang ieu hidup di alam dunia rajaban urang terus diramekeun tapi salat 5 waktu rehe bae ulah nyalakeun Allah. Lain virus corona bae anu bakal diturunkeun tetapi musibah anu sajen bakal didatangkeun ku Gusti Allah. Naudzu geus ieu solusina pala hadirin sadaya. Urang ngajaga virus corona lain ukur ku masker bae, lain ukur ku jaga jarak bae, lain ukur ku kokobok bae. Sebab lamun kurang ditapakuran cek pemerintah dengan adanya corona laksanakan 3M. Nu kahiji memakai masker, nu kadua menjaga jarak, nu katiluna mencuci tangan. Lamun kurang ditapakuran menjaga jarak di dinya teh lain urang ngajaga jeung jelema bae tetapi jaga jarak urang jeung maksiat. Lamun masih kene maksiat awak urang, maksiat di mana-mana, perzinahan di mana-mana, mabok-mabokan di mana-mana, nu teu salat pabalatak, moal tambah eureun ieu corona. Maka jaga jawab urang jeung maksiat hiji. Nu kaduana
cenah memakai masker. Eta make masker teh didinya lain ukur nutupan sumut baik, tetapi jaga letah urang, ulah sampai ngomong ke nutup parobo, ulah sampai gibah, ulah sampai ngomong ke tetangga, ulah sampai mitnah. Jaga letah urang insya Allah. Dua luka tilo mencuci tangan. Harti mencuci tangan lain pokobok baik, tetapi kumbah leungeun urang nu bersih, teruskeun ngalaudo, teruskeun sol insya lamun urang geus bisa ngadeukeuteun awak ka Gusti Allah, nu fardu kurang dilaksanakeun, nu pasurahan kurang diarahan, maka insyaallah urang termasuk golongan-golongan jelema anu muttaqin, anu takwa ka Gusti Allah. Sedengkeun lamun manusia geus bisa takwa ka Gusti Allah, maka cek Allah al jannatu uiddat lil muttaqin, sugan urang jaga kabeh Allah diasupkeun ka surga Allah. Amin ya Allah ya rabbal. Para hadirin kaum muslimin jamaah rahimakumullah, lain teu sono ulah muballigh aya hiji deui, qari'ah aya hiji deui, sakitu bi anu kapihatur. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.